nyaeta hari pertama abdi ka lemur sawah deui pangaosan nya. Sangtos ieu teh nyaeta saatos melewati kana sasi Ramadan. Saatos melewati hari kemenangan dinten lebaran. Mudah-mudahan simkuring sateacana nincak kana sasi Syawal ieu simkuring bade nyuhungkeun dihapunten nya bilih aya seueur panginten kalepatan boh anu karaos oge anu teu karaos nya. Bade ngahapunten Bu Pak. Alhamdulillah sawangsuna pilih aya yang da moal aya nya pilih aya kalepatan di ibu di bapak eta mah parantos dihapunten nya anu teu kenging teh nyaeta naon Bu Pak anu teu kenging teh terus-terusan urang teh tidak memaafkan orang lain padahal atos berniat baik, atos berniat memperbaiki, atos berniat babalik pikir berubah, tapi orang teu ngamaafkeun. Kumaha hukumna nu kitu Bu? Eta dosa. Benten deui pamijalmina mung sekedar di mulut saja, tidak dengan hati. Berarti jalmi eta tidak menyatakan keimananana. Sebab iman teh takrirun bil lisan wa tasdiqun bil qalbi wa amalun bil arkan. Apa yang diucapkannya senantiasa selaras dengan hatinya. Naon nu diucapkeun lamun ucapana awon, lamun ucapana goreng patut, berarti hatena teh eta teh awon. Jadi apa yang ditulis, apa yang diucapkan, ya eta teh gambaran hatena hiji jalmi. Jadi katiasa katingali kumaha ibu teh hatena perbuatanana ya, berarti apa yang diucapkan teh gambaran dina hatena. Mudah-mudahan hati orang senantiasa senantiasa bersih teh lamun aya kasalahan engal di kosok-kosokan ya Pak. Ulah sampai dugi kakaratan. Kumaha karatan teh Bu? Kumaha mun karatan? Gelas kaca tuh, kaca ieu lamun teu di kumah teu dikosok nya. Maka lami-lami bakal berkarat. Begitu urang sedayana upami gaduh kasalahan, upami aya dosa, maka bertahap di naon di tobatan. Asna kumaha tobat sambal? Ya sobat sambal. Wios daripada tidak tobat sama sekali. Urang teh ngalakukeun dosa istighfar deui daripada henteu istighfar. Margi Allah langkung uningan kumaha eta tujuan eta jalmi. Meskipun cenah percuma urang ngaji, urang istighfar oge bari ngalakukeun eta dosa. Teu aya nu percuma Pak Bu. Di hadapan Allah Subhanahu wa taala teu aya anu percuma. Innamal a'malu binniyat. Lamun niatna sae, lamun niatna karena Allah,
maka bakal dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai nilai kebaikan sareng pahalanya. Baik itu urang salamina mudah-mudahan senantiasa musafahah nyohongkeun dihapun ampunten. Meskipun hese ngamaafkeun jalmi anu sok geus berbuat awan ka urang. Terus asa kitu tah ibu-ibu? Asa kena naon keun bertahap. Ujang-ujang bapak ibu simkuring ge sami. Aya hiji jalmi tara mayar hutang ka abi teh geus minta maaf cekap teh. Teu cukup di alam dunia orang teh mah dilubarkeun tapi di akhirat eta teh orang teh bakal dihisab. Bahkan cenah urang nagih ka jalma nu boga hutang teh eta teh kedah wajib. Wajib. Bilih engke dua suatu saat urang teh ngantep eta jalma menang dosa di Allah Subhanahu wa taala. Mari kita belajar senantiasa memaafkan jeung minta maaf. Margi jalmi mah lamun nuju naon bo? Nuju emosi mah eta teh tara tiasa disuhungkeun maaf. Nah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dina ayat tadi nyaeta tentang pernikahan. Nah, nyata tentang pernikahan. Kunaon make ngabahas pernikahan? Sebab satu-satunya hukum yang senantiasa menjadikan standar suatu bangsa, suatu agama, hukum keluarga. Diatur di setiap negara. Di Indonesia, di Malaysia, sampai di dunia barat, hukum keluarga selalu dijadikan hukum positif. Nambuh hukum positif teh apalnya. Ayat hukum negatif ada. Hukum positif itu adalah hukum yang telah dijadikan dasar oleh suatu negara. Di dunia Islam terbagi 3 undang-undang ataupun pembaruan hukum keluarga. Kahiji undang-undang anu murni. Undang-undang anu murni dari hukum Islam yaeta lewat Al-Qur'an jeung hadis, tidak ada perubahan sama sekali. Nah, jadi lamun masalah hukum keluarga teh, naon wae Bu masalah hukum keluarga teh? Aya dina keluarga naon wae Bu? Seueur naon seueur teh? Pak Haji Rudi naon wae hukum keluarga teh? Nya termasuk eta we di keluarga. Nikah, cerai, naon deui? Warisnya. Kemudian naon deui Bu? Poligami. Nah, si Ibu masih euneuh ke poligami. Eta teh hukum keluarga kena yang tidak bisa kita pisahkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hidup berkeluarga. Simkuring kamari uih di eta Bu, ditaros ku polisi. Sanes abi nu kasus sanes.
sebagai saksi ahli. Abi teh ahli Bu. Meskipun abi teh bisa. Alhamdulillah lain abi nu mayar dibayar Bu saksi ahli nya. Dibayar sabab aya anu ngawinkeun ajengan anu ngawinkeun bari statusna eta lalaki teh gaduh istri. Ya jadi ajenganna teh ajengan lumayan, ajengan gaduh nami. Tapi lain daerah Singaparna sanes. Kumaha bagaimana menurut Bapak di BAP Bu di jam 10 duit ke jam 12 dibuka amplop teh geuning gede bisa jangnya naon tah ari praktekna naon Bu bagaimana tentang kasus pernikahan siri. Sah teu Bu menurut agama? Nah, dalam Islam tidak ada, di Indonesia hukum positif tidak ada nikah siri. Yang ada nikah tidak tercatat. Nah, aya nikah siri, aya nikah tidak tercatat. Urang kudu bisa ngabedakeun. Nikah siri mah nikah teu walina, rukun nikahna teu jelas. Kemudian rukun nikahna tidak terpenuhi. Kalau nikah tercatat, nikah yang tidak dicatatkan dan tidak punya kekuatan hukum. Negara di dunia beda-beda dalam menghukuminya. Simkuring kamari ngebahas Pakistan Bu. Di Pakistan mah yang tidak mencatatkan pernikahan didenda, dihukum hampir 1-2 bulan di penjara. Ya. Yang menikah di bawah 18 dan 16 tahun dinaon Bu? Didenda 1.000 rupiah. 1.000 rupiah ternyata apa? 1.000 rupiah itu sabarahannya? Orang India ya, terus ke India tuh. Sebab Pakistan itu beda bagian atau napi negara baru dari pecahan di India. Apa hukumnya? Ya, kalau dia menikah masih punya istri, nah ya, kalau dia menikah masih punya istri, boleh-boleh saja, tetapi tidak bisa punya kekuatan hukum. Tidak bisa Bu dijerat dengan hukum undang-undang perkawinan, tapi bisa dijerat dengan undang-undang hukum pidana. Dalam hukum pidana dia bisa dihukum, tetapi nikah nggak tahu nikah tercatat atau tidak. Ya. Tapi ada hukumannya kalau ada hukum pidana, kalau ada yang dirugikan. Makanya lamun ibu teu suka lalaki ridho deui menyakiti dan banyak lagi faktor, maka bisa dijerat lalakina dengan hukum pidana. Lamun hukum nama Bu pernikahanna sah selama rukun nikahna terpenuhi. Tapi tidak bisa dicatatkan begitu saja. Tidak bisa orang nyatakan etas teh sah rukun nikahna, tapi can dipariksa. Can dipariksa bisi non teh walina abal-abal. Bisi walina wali anu teu jelas. Sebab ayeuna mah tidak ada wali
atau wali hakimna teu naon teu bener nya. Cenah bisa wali hakim we geus ku ajengan eueuh. Ayeuna mah tidak ada ajengan-ajengan anu bisa jadi wali hakim. Sebab kita sudah menganut hukum negara yang sah adalah yang bisa jadi wali hakim adalah presiden. Ya. Maka presiden ngamandatkeun ka menteri agama. Menteri agama ngamandatkeun ka bagian wilayah sampai ka KUA. Jadi anu berhak jadi wali hakim teh ngan petugas anu resmi di kantor urusan agama. Bisa jadi orang cita salamana lamun tidak mengetahui lamun teu bener dina rukun nikahna matak tong sembarangan. Nah, bilih orang jida salalamina leheung kena dina pelacuran lalaki hidung belang sakali lamun urang ngawinkeun bari walina salah sabarakali dina pernikahan urang hubungan suami istri maka salilana jadi jinah. Nah, gitu punya. Jadi kedah hati-hati naros ka ahlina lamun dina masalah pernikahan. Kembali tadi kanu nikah siri punya. Jadi ada hukum tidak tercatat. Di negara lain mah di dunia teh aya agama negara anu berdasarkan Al-Qur'an jeung hadis sungkul. Contohna Arab Saudi anu menganut mazhab Hambali. Anjeuna senantiasa naon oge berkutat kana Al-Qur'an jeung hadis. Teu aya batasan usia nikah. Ya. Di Arab Saudi mah Bu. Sehingga rek kawin hayang 3 kali 4 kali ka mana, Pak? Tuh. Pak ieu bade cenah. Pak Haji Rudi bade. Hayang nikah 5 kali we 4 kali bari hoyong ka gadis anu kumaha nya gitu nya. Ka mana atuh hoyong ame teketat ka Arab Saudi. Arab Saudi teu ngangge hukum keluarga, tidak ngangge undang-undang perkawinan secara tertulis. Tapi tetap berpacu karena Al-Qur'an jeung hadis anu mana hukum nikah oge tiasa sampai 4, kemudian usia nikah juga tidak terbatas. Anu penting lalaki na geus baleg, istrina oge tos baleg. Sabaraha usia baleg teh Bu, Pak? Kayak